Hayu urang ngali bobodoran di dieu di channel nah Gempar Tatar Sunda. Hayu urang ngali bobodoran di dieu di channel nah Gempar Tatar Sunda. Acil, benernya ningali di film mah jurik luar negeri teh keren-keren, Bener, aya nu make daster, make naon? Heeh euy. Aya nu make jas, make sepatu, di jam, aya make baju teh, baju bodasi dong, kawas nu rek neangan gawe. Tapi lain jurik di urang mah euy. Kumaha? Mara miskin. Miskin kumaha? Miskin kieu contoh miskinna. Macam contoh pocong ningali di perfilman. Teu make baju, cuman make daster doang. Contoh macam kuntilanak. Cuman make daster doang, jabara robek kadang-kadang. Terus pocong. Pocong geus make baju bodas diiket leumpangna acok-acokan kieu. Terus tuyul geus teu make baju make kolor. Yo, isi hayang apa? Ulah jauh-jauh ningali tuyul mah di dieu ge aya. Mana? Mana? Ah? Ah! Gempar Tatar Sunda. Bosen ieu teh, cicing wae di imah. Hayang gawe wa. Oh, isa masih nganggurnya. Heeh, nganggur matak cicing wae. Oh iya aya anu nyangan gawean di Malaysia. Di Malaysia? Naon wae eta teh syaratna? Syaratna teh aya fotokopi KTP, ijazah, tong poho we foto 2 ka-3. Sabariji, wa? 2 karung mah. Gempar Tatar Sunda. Ai dirinya beuki lauk teu? Beuki atuh pasti eta mah. Ai lauk meunang ngaheurap beuki teu? Beuki geus puguh eta mah. Menang nyair? Beuki. Ai menang nguseup? Beuki atuh. Ayo atuh, wah nguseup heula, boga balong di ditu. Laukna gede teu? Gede, borodang. Ayo tuh. Yuk. Yuk. Itu lagi. Di mana nguseup dan ngacil? Itu di ditu. Bener tuh. Lah, mana Mang Acil? Ah, iya yo. Asa aya nu salah ieu teh. Naon salahna? Usep bener, lauk bener. Nu kieu mah moal bisa dilebok Mang Acil. Gelo. Gempa Tatar Sunda. Ah, amang ngarenah gawe teh. Isuk-isuk teh bari nginum kopi. Ye, aing kudu dibejakeun mah terus terang loba anu ngudag-ngudag ka urang perusahaan. Di antarana SAT Bank. Eta berbentuk di bidang bank. Terus PLN. Terus anu katilu PDAM. Eta teh ngudag-ngudag ka urang. Eta teh Eta teh minta gawe. Lain minta mayar hutang. Beleguk sia. Aing. Gempa Tatar Sunda. Nih, Ieu kumaha, Pak? Boga indung teh pikasebeleun. Kunaon? Ah, indung maneh mah panas baran. Batur meuli TV, hayang TV. Batur meuli kulkas, hayang kulkas. Terus kumaha? Kapaksa we bapak teh dipangmeulikeun. Tah kalau bah ningali tatangga kawin mah nyarek ka bapak, malah nako ku baskom. Gempa Tatar Sunda. Ya? Ojek sanes? Mohon. Abi ngojek lah. Ke mana teh? Ah, caket kerja ke Gunung Garu. Ke Gunung Garu ya teh? Mohon. Mohon. Sabaraha? Lah, biasa we teh 10.000. Ya sok. Emang, Nah, 5.000. kapan numpak lagi duaan? Lamun hayang full mah, emang ulah milu numpak. Lempar Tatar Sunda. Urang teh boga ucing. Ya. Ucing teh sok maokan asin. Ya. Ku urang teh dibaledog, disadana teh nek. Nya nya atuh cenah namanya. Aduh, jadi cenah. Heeh. Lempar Tatar Sunda. Disadana teh nek. Nya nya atuh cenah namanya. Aduh, jadi cenah. Heeh. Lempar Tatar Sunda. Lain ieu euy, urang teh boga kieu, mentak ente dipanggil ka dieu teh ku urang. Jadi urang aya ditanyakeun pamajikan teh boga penyakit batu ginjal. Oh. Hese ki teh saeutik-saeutik ki teh. Jadi nyeri teh cenah nyeri ki teh. Jadi pisan. Lamun boga penyakit batu ginjal gampil. Kunaon tah? Ku cidawegan jeung ku kumis ucing dihijikeun. Mun aya mah kumis maung, kumis domba, alus geura. Hanas didengekeun ku aing teu baleg ieu mah. Lempar Tatar Sunda. Bau-bau ge atuh tarasi mah pedo enak. Heeh, bau tarasi, tarasi banget siga makasih. Ngalete. Lempar Tatar Sunda. Heeh, bau tarasi, tarasi banget jiga maraneh. Lempar Tatar Sunda. Teh. Meser. Meser naon, Is? Meser sabun 5. Sabun 5. Meser sampo 3. Terus meser Rexona hiji. Sabun 5, Rinso 5. Nuhun. Oh, Rexona. Nya Rexona hiji. Tinggal. Atos lah 3 eta sakitu. Nya, sok. Ieu teh bade dibungkus atau bade didahar di dieu? Eh bujung, kurenan pae di dahar mah. Lempar Tatar Sunda. A, Neng teh hayang pisan nonton. Engke mun hayang nonton mah geus boga milik. A mah bobogohan teh cicing we di imah. Teu di imah ulin ka kebon. Bosen atuh A. Nya lah. Neng, neng, ada udah hayang hayang nonton nih. Tuh, bisa rek nonton mah anggap we film tuh. Dasar kere. Lempar Tatar Sunda. Kirang ya? Ngaledek. Nu kieu mah moal bisa dilebok Mang Acil. Delok Mang Acil mah. Action. Tong poho we 2 kali 3. Cut. Action. Action. Cut. Action. Eh bujung, meureunnan pae atuh di dahar di dieu mah. Cut. Action. Nah, siapa posisi bapak aing? Cut. Nih, boga indung teh pika sekeleun. Naon gitu, Pak? Oh, panas baran, batur meuli TV, hayang TV. Batur meuli kulkas, hayang kulkas. Kumaha kudu dibere? Nya kepaksa we dipangmeulikeun. Tapi ningali tetangga kawin mah ngan teh nyarek, bahkan ngarahna kok ku baskom. Nya oh atuh. Gempa.